Sok, nanti kamu kenyang. Cuh. Desember, D-nya apa, Mang Udin? Duit. Kenapa duit, Mang Udin? Nah, jadi gini nih ya. Zaman sekarang tuh apa-apa pakai duit. Mau makan pakai duit. Oh my God. Ya kali mau makan ketika pacarnya bilang, "Ayang, aku lapar ih, pengen makan." "Gak apa-apa, Ayang. Lihat mukaku aja. Mukaku kan putih, ganteng. Sok, nanti kamu kenyang." Cuh. Sia, ah, aing. Maknya, ieu. Awewe teh hayang nyatu. Meureun kudu pake duit, ya kan? Heug deh sia teu gableg duit. Modal kegantengan doang. Cuh. Tolol gitu teh. Mending keneh jelema hideung tapi loba duit. Nice. Nya, tah gitu. Oke. Terus di ieu heuh barudaknya. Walaupun teu gableg awewe, tapi gableg duit loba. Hepan wae. Arek jalan-jalan, tinggal jalan-jalan. Arek shopping, tinggal shopping. Tuh, nya. Jadi inti nama naon? Duit. Tah, gitu pokoknya mah. Well.